min alimin billah afdalu min alfi rakaat jahilin. Sebab dah katujana mah leumpang nangis jeung Allah bae. Jadi innallaha ma'ana geus karasa ti dirina. Boga rasa geus jeung Allah bae mantep kira tilok loba salat. Tilok loba mantep basa di lemur kiai tilok loba salat eta meureun. Eta meureun. Jadi jana ngarasakeun nikmat. Cicing tilok roba. Ngeunaheun robah teh berubah ke perasaan batin cicing. Nikmat teh keur nikmat. Keur nikmat nya teh keur jeung Allah. Menang karak menang kubelangku cici nikmat perasaan jeung Allah. Nya saya nyaritakeunana tah mah urang menyaritakeun nikmat urusan perasaan ka Gusti Allah hese ngomongkeunana sebab hese nyaritakeunana lain dahareun lain inuman. Perasaan tah mah tah ieu lah jelema geus jadi ahli Allah model kos kitu. Nya nama cicing neulekeun kanu zikir neulekeun kanu salat geus aing nyebutkeun ambrang mah teu henteu ngan geus bae ngan encan datang ka nyahoan keun datang maka nyahoan tah ieu rakaatun min alimin billah afdalu min alfi rakaatin min jahilin billah.